Kan saya kan tanya. Disuruhin. Pak, Bapak kerja. Foto. Iya foto baik. Bintang tamu di sini. Bintang tamu di sini. Punten tuan rumah. Ini kita lalu mewah ini. Tuan rumah Bapak Hajat undang bintang tamu ki. Masa bintang tamu sih kirim pada cemo. Lah lo. Masa si bintang tamu nganggur sendal cepit cuman ya. Oleh bintang tamu gawaduk. Rikaku apa maksudnya mah bintang tamu masa gak kayak tukang beca gawaduk. Nyong. Oh, oke ini bintang tamu nih kak. Nyong kan duduk bintang tamu. Nyong Ini mah duduk nyong nih, ini mah duduk. Manggone sudah. Sudah di dia mah sudah. Nyong tamu bulak apa ki nyong? Oh, bulak apa? Tuli, riwet dong Ente, abdi mah iya mah di dia mah sarunda. Apa nih? Sarunda. Ngomong apa? Sarunda dia mah. Sudah. Mana yang tak ngerti tuh? Sudah deh. Kurang ngerti sudah. Engkes lah. Nyong terdagangan dia. Kia dagangan kia sandiwara kia dagangan ini kia. Akhirnya sandiwara tak kayak orang nontonnya kak. Orang nonton gak kia mah orang iya. Mereka beri misalnya. Dia mentang ngerti bahasa eta teh bahasa bulak apa. Jangan dalam perjalanan beli sih penting nyong terdagangan beri mah. Kau ini dagang apa? Dagang kurang. Anu, ndok kurang. Kurang. Kurang apa semana enak eh. Wayang doke. Iya menek. Kia kundok kurang sing berbas. Iya nyong sing berbes kayak anak dok bisa edukasi. Anak dokasi, Dok sing dipanggang. dok panggang bakar. Dok bakar, dok sing rebus. Lagi dagang dok kurang nyong. Kia dok kurang enak teman. Ya enak kok. Mange. Hah? Rika negara orang sama diwendi. Ya kurang ningkanan desa kita masih mene-mene paling. Ari dokasi kan pada kayak kenen. Nah, coba lah dokurang pada kayak apa sih? Ya dok kurang pada kayak iyo. Iya, dokurang ya wadah. Kurang iya. Ya wadah coba dok bisa mene urang sepira coba. Orang jika orang negara. Urang kenen kita mah ya paling normal ya. Paling gede-gede urang ya selengan. Selengan kok gede. Ya ada urang lobster kasih selengan kah? Kia semene lah. Oh salah cilik. Kia semene. Cilik. Semene cilik. Aku udah kuda. Urang buntung goblok mah. Cilik. Aku urangnya sepira. Empu orangnya orang uru. Orang baru. Yang orang uru orangnya kan orang uru tapi ndok gede-gede. Gede-gede. Kayak nyong takon mau ya. Ya. Takon yang pinggir-pinggir jalan sepur kayak. Ya. Yang pinggir jalan sepur kayak nyong takon yang ibu-ibu. Ibu-ibu tak kenapa? Iya. Nyong kayak harapan dagang sandiwara jalannya sing endi. Iya barang. Jadi wong ibu-ibu kayak lewat rel kereta, tapi aja mampu pinggir jalan kereta. Apa sih? Jare wong kene nek ning pinggir jalan kereta akan ndok kurang. Oh, ning pinggir jalan kereta kan dong kurang. Ning pinggir jalan kereta akan ndok kurang. Iya. Emangnya kempang tak ada pedang. Nyong gulat ndok kurang mau. Hari empang malah kamu pengen tetep ngerugi dong kurang. Kali. Tapi ning pinggir rel kereta ning tanggul-tanggul Terus. ning suket-suket. Iya terus Kang. Aku ndok kurang semene-mene. Punya ku urangnya ku kanu ku pasatan tapi we. Nyong tak beli ngerti, tapi sing jelas ndok kurangnya semene. Seperti Kang. Semene. Aku tuh temen solongan sore arep lur. Oke semene sepira urang emang. Iya. Mantap gede nih. Kun doknya ku warnanya apa dong kurang ku? Kuning. Ana sing kuning, ana sing hijau. Dah. Hari ndok kurang cari sini warnanya apa sih? Anak Kang ada sing kuning nih Kang bener ku. Bener tergantung mangane. Ojo guyon Kang. Wis ndoknya kuning, gede-gede semene-mene. Melintir. Bengkok. Ndok kurang pada tadak sih harus apa sih Dang? Dang. Video calling terus apa sih teksir? Ana maning mah. Ndok kurang ana maning sing ringkele kaya ulah. Ojo kowe. Sing kreput anak. Ringkel kaya ulah jer kuntel, buntute ning juru mencicil. Keduk bener mau urangan ngisor udah biasa. Wayah. Kaya nama urangnya mancing leleng ngono Kang. Ora ngerti nyok. Sing jelas kowe wae ketek dumuk masih ketak. Ana sing ireng beli. Ana ireng titik ning Lawasan berarti kun bae. Berarti kapal ireng masih ngono. Oli telung zaman makuna kepepek ngono. Ka banyune kan? Lah banyune kayak di suket-suket to. Ndok urangnya keset. Ana sing keset kan sing beak. Nah lamun dipepes enak nih kayak. Lamun dipepes kaya-kaya enak kok Bang. Irisakan bawang sabrang. Nyong dagang Ojo buyur Kang. Dagangan. Dagangan ndok urang. Dudu
klambi produknya artis. Oh, klambi Kang. Oh, Bener berarti. Bener pas ki klambi. Klambine Pas artis. berarti pas. Berarti lamun dibanggakan klambinya artis kok. Kita kira pengen mari saya di warung pengen jadi artis Kang. Pengen jadi artis lek. Maksud Didelengin barang wis lek. maksudnya nyong ki dagang klambi produknya artis. Song deleng barang. Anggo wong kene sing pada pengen klambi artis mangga pada tuku ning nyong. Kini kene mah udah biasa anu apa bahasa anu Jawa kita Nah, Sunda. biasane Sunda. Kangge urang Urang dia. urang dieu Urang dia, urang ditu, urang nena. muhun eta tok pada ngajedok bae Apa ngejedokku? anu ka meneng bae. Oh aja penting delongot baiknya. Jangan pada ndelongok bae ieu urang bawa produk artis Produk artis nah. Oh urang urang kieu. urang nyok Mau sih. Urang bawa produk artis. oh berarti urang kita pantesan tuku semene-mene dah Urang epai urang semene urang epai pating berontok sikile apa manipun doke. ya maklum urang Jawa Tengeli. sok mangga anu bade meuli Nya produk artis uing anu non ningali heula. ningali Nanya. nah ya ya Apa ningali ke deleng? Oh, nya ningali barangna. ieu aya barang Barang penting serke kontrol goblok. ieu barang cak-cakrukan Eta mah lain cakrukan eta mah. naon ieu Eta mah cakrak HP. oh nya ieu jagrak hap jagrak siapa Cakrak HP eta ieu mah. ieu ngaranna cagak HP ku urang dijual PP 10.000 mangga nu bade mangga 10.000 Toh 10.000 mah di online bet itu anu eta 7.000. masih mahal 10.000 belembung siapa Mau embung belum. tewani 10.000 tewani Kan 7.000 lah lihat itu mah eta mah. diturunkan 5.000 sok nu hayang Eta 5.000 teh masih ibu mahal. bapak hayang 5.000 Masih mahal. Woi, Masih mahal. 3.000 Saksikan saya di Muara Bandung. 3.000 Kita hari kagori wilayah sudah kuputak dayak. 3.000 kumaha ieu Nyan. bari teu Entah 3.000 mah itu lah. yang geus dibuang bae lah Goblok. ieu aya deui Melesat goblok macet mana itu goblok? naonna Eta anak barangna. barangna nyelempet Barangna urang yang jelas sepeta. nyelempetna gede teh paletit Ente teh tahu. warnana nah ieu aya deui kaos dijual 30.000 ieu Lalang urang. kaos artis mangga sok nu hayang nu Hei. bade mah Ya ulah 30.000, 30.000 eta mah. bisa baraha Ya iya teh 60.000 teh sedeng eta 30.000. hari 60.000 mah can oli cenah dari sananya ge Can sawidak menang. dan can menang 50.000 mah dati di dinyana ge sawidak 5 Seperti tekor goblok. Jeberakan apa? sawidak Jualan mah jualan ieu mah engke di Iraha. sor. Oh, di sor Nya. uing jualan naon ieu Di dieu mah jualan harga diri weh. urang mah datep gaduh harga diri ieu Ngomong apa sih bukan dua diri cak budak teh yakin. Ari kanggo ning Sunda ngomong. aya deui tah ieu dijual Naon eta? Dok ieu urang lain dong urang ieu mah anu sahur urang lain ieu namina tepak tepak. Tepak kok kade kasih gedok sletet. kan menlep Gila ya. ieu sok dipilih hah Teu payunya. teh maksudnya ieu teh dipilih mah enggak Yan teu payu tuan rumah apa dia cicing we. tuan rumah ieu teh meuli kaos pengantin Jantan nih. sok atuh meuli kaos ya ya pengantin Ya, ya meuli ya didoakeun ku urang dokaan. didoakeun mugi-mugi ieu pengantin teh Lain mau pengantin sama teh mah tuan rumah. oh tuan rumah Lah maneh. dunungan aing Apa? dunungan aing Kunuan. majikan Duduk kunuan ku mah golongan aing. dunungan Apa dunuan ku? majikan Nya, majikan. 60.000 nya pamajikan dunungan lain pamajikan Siraki goblok ini, dak siraki goblok. Siraki goblok oon ini. Iki sing duwe hajat. Iya. Cari wong anu kan cari wong Jawa kan tuan anu majikan. Majikan. Berarti cari wong Sunda iki pamajikan orang. bakal pamajikan mah Orang arti gini, goblok kudu. Duduk goblok iya sih si blon mah kudu. Sira si blon mah. Tuan rumah nu cena eta di Dermayu teh. Cari tuan rumah. Cari wong Dermayu kan majikan. Cari wong Sunda kan pamajikan. Lah pamajikan. roka bakal pamajikan Orang
rapi paling. Ya maksudnya merapi orang. Aja rapi. Apa sih? Istri. Nya istri orang eta. Karena istri pamajikan. Oh, ari. Pamajikan ku istri. Pamajikan mah istri abdi. Oh, bakan boket toha mitoha berarti ya? Mitoha. Mitoha ku apa? Mitoha ku mertua. Oh, boket toha. Lain boket toha. Lain boket toha mah. Silakan. Boket anu rini ya kakak. Iya. Berarti dia untuk mimirini. Mirini. Boket toha. Mitoha ku mertua. Dari siapa sok tahu? Sok tahu apa nih dapat dari wakilnya mau sudah mitoha ku? Sok tahu. Baka mitoha ku dudu mimine toha. Dari siapa? Jadi mungkin Bohong, bukan orang ngomong orang apa? Ya maksudnya mah mertua aing eta teh. Ayo beri keroyokan ya ayo sok ayo. Oh. Mana mitoha teh mertua? Dari siapa? Mertua lanang apa toh? Papa toha. jari mitoha mah baik lanang ngarepun watur ya mitoha. Ya mertua abdi eta teh. Ngaco maneh teh. Mitoha. Lanang papa toha. Iya, ieu teh. Baka mitoha ku berarti mertua. Lain pemajikan. Baka majikan bahasa Sundane dunungan. Oh, berarti baka majikan ku dunungan abdi. Dunungan abdi artinya majikan pula. Baka majikan mah istri. Oh, iya. Baka laki pameget. Oh, digeget raini loh. Lain digeget goblok pameget. Eta lamun Sunda halus teh pameget teh suami. Oh, baka Sunda kasarnya salaki. Lain lamun Sunda parean panotok aing. Ya ini buat parean mah. Panotok ya. Panotok mah kudu parean kudu. Ya parean mah panotok. Sudah leak. Sudah leak. Jadi sim kuring teh ibu. Ya. Ya masak aku kurbae sih aku ya. Istri minggu ke kuku kata lini kiri masa kuku. Ya ulah di dia. Di mana kuku nak? Iya weh, iya. Kaletik. Kaletik pribadi. Eta tadi tuh ya ngaret temu nyok. Mau ada bintang tamu. Ya. Mau beli weru, tekane beli weru balik nih. Bintang tamuku. Mu siapa siarannya kayak? Bintang tamu mau arane Rini Jayanti. Rini Jayanti ngomong Sunda. Aja kumu ya kok. Da ieu mah Sunda Kang. Laguna teh lagu Sunda mah lagu ieu lagu Tilil Dog Cilentong. Duduk Cilentong, anak gandok soang. Tilil Dog Cilentong. Di Tilil Dog Cilentong. Nya berarti lagu Sunda. Lagu Jun aya deui. Mungkin ki. Aya deui lagu teh lagu Sunda nu lagi teh. Naon deui? Lagu Kancut Hideung. Setan kudu. Jak. Ngerti kita ngarikun mah. Apa? Sing bener ngomongku. Anak gebang bung hidup. Tah, ieu maksudna eta. Kenapa mau jangcut hijau? Bambu hijau. Sing bambu hijau. Nah, kita. Dok urang. Dok urang. Mana bisa nyanyi saya? Bisa. Oke, ya bisa. Di mah. Oke, kurang nu MC-nya. MC naon? MC Sunda. Aya MC na? Aya mana kan sinden. Dak wong Sunda kan sinden. Urang ya harus jadi sinden. Ya, aya. Siap. Sinden. Oke. Pelatihnya masih makanin baik. Naon ang? Halo. Naon? Iya bos. Oke, ya. Sabar. Lain duduk Suaryo duduk mantune mah. Yoyo Suaryo bisa ditahan duduk mantune tah. Ya, guys. Di saya akan saha. Tapi Aang Herudin. Aang Herudin laguna Yoyo Suaryo. Judulna Dudu Mantune. Duduk mantune aku duduk kakak ora saya. Dudu Mantune mah lain laguna Yoyo Suaryo eta. Iya. Ya lagunya itu mah duduk mantune kak. Iya, masing penting lagunya duduk mantune. Oke. Rasa kita mah lagu pun lagunya Kang Estadios ya. Ya duduk sini manis salah dong.